Ku dedehna Gusti Allah, ku nyaahna Gusti Allah, teu ngantep ka manusia. Teu ngantepkeun jelema kena mabok, teu ngantepkeun kena judi, teu ngantepkeun kena zina, teu diantep ku Allah. Col aya nu ngomong. Sanggeusna diomong ku kiai teh teu teurak keneh bae. Aya bae tetep bae ja polisi ge henteu salah kabeh. Teu salah kabeh, buser ge teu salah kabeh, intel teu salah kabeh, polisi teu salah kabeh. Aya bae nu lurus jeung nu jujurna tewak ku polisi, jebruskeun. Eta salah satu dakwah. Henteu diantep ieu teh, teu diantep, teu diantep. Kamari ieu mah terlena ngeunaheun jasa bupati, wali kota dan lain sebagainya. Ah, nu penting mah ieu adalah urang bersama bae teu kanyawan. Korupsi, KPK turun. Nyaho bener nyaho henteu sebenarnya mah KPK na ge. Nu jelas mah geus rada riweuheun bae. Mulai geus datang wartawan. Diladenan salah teu diladenan salah sogok. Udah jangan banyak ngomong nih balik. Nang dua poe gantian wartawan datang deui sial sia. Ini saya akan menceritakan ah tah dibere deui. Datang, wow, tuh wartawan teh sabaraha media datang kabeh cocokan ban kabeh. Beres LMS LMS. Dibalikeun geus pokona goreng LMS lah pokona mah. LSM datang ingin berbincang-bincang menanyakan cocokan. Beres eta kabeh wartawan geus LSM geus beres kabeh. Kuari hakim datang jalan dapur cocokan deui salila hirup riweuh jeung pusing. Coba gitu. Nah ieu moal diantep tetep bae aya bae tah aya bae Allah mere kakuatan ka hiji jelema jang sakadar nyampekeun mah. Gitulah Gusti Allah moal ngantep kebrutalan jeung kemunkaratan sehingga di Amerika sorangan ge teu diantep ku Gusti Allah. Loba urang Amerika nu arasup Islam bahkan nyieun masjid nu mantak jana membuat buta ge ka dunia kuari ke berbagai negara di Amerika na loba jasa nu asup Islam bahkan dek nyieun masjid ge dipersulit. Ternyata horenganan dampak daripada peperangan jeung Irak horeng loba jasa nu asup Islam akibatna nyana gergeten nyeunah gerakan-gerakan teroris. Moal nyana nyieun teroris lamun nyana teu sieun kitu bae sih sebenarnya mah. Nyana nyieun gerakan teroris nyana sieun sebenarnya mah terhadap gerakan-gerakan Islam. Tah eta teh lain sambarangan. Lamun teu sieun nyana moal nyieun gerakan antepkeun ka karakos kitu ieu, antepkeun ka karakos kitu ieu. Ternyata nyeleket bae ulah di luareun Amerika, di jero Amerika sorangan loba nu asup Islam. Ulah di luareun Inggris, di Inggris sorangan loba nu asup Islam. Ulin atuh ka Inggris. Ulah ka Citra malulu. Eta si David asup Islam teh lamun henteu aya nu dakwah moal bisa. Lady Di asup Islam teh lamun teu gara-gara aya nu dakwah jam moal asup Islam nyana. Panglima Inggris asup Islam lamun eueuh nu dakwah jam moal bisa. Seorang ekonom Amerika anu pernah berguru di Turki lamun eueuh guruna moal asup Islam. Ternyata nyana hareudang sia jasa. Aing geus nyieun ulah perpolitikan jeung perekonomian ala Yahudi di berbagai negara disebarkan ke berbagai negara. Ternyata kecolongan di jero Amerika sorangan ribuan nu asup Islam, di jero Inggris sorangan ribuan nu asup Islam, sampai dipersulit di opat negara mah Amerika, Inggris, Prancis jeung Jerman. Sulit dek ngembangkeun agama, dek ngalaksanakeun agama, nyieun masjid sulit, make jilbab sulit. Dek naon gitu memperlihatkan syiar Islam di opat negara eta mah sangat sulit sekali. Tapi lain cicing ternyata terus bae. Kunaon eta teu ngantep Allah teu ngantep makin menjadi-jadi aya SMS kuari makin menjadi-jadi dakwah melalui SMS. Di Amerika mah dakwah geus melalui SMS-an, make HP tek tek tek, make laptop tak tak tak, geus make naon kitu ngaranna. Oh, geus berbagai alat digunakan kos kitu. Di Indonesia mah lantaran anyar boga HP na, boga BlackBerry na, atuh lain pake dakwah, make neulean susu malulu teh. Tok tok tok. Lain masyarakat aja DPR lagi kos kitu kanyahoan pan. PKS japan kanyahoan kos kitu aya gambar kos kituan pan. Oh, atuh nyawan sia jeung aing mah sebenarnya mah. Teu ngantep Allah teh berarti naon? Nyaah jasa rahmatan lil alamin deuk didatangkeun ku Gusti Allah. Pertama, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil ka Kangjeng Nabi. Nomor kedua, indama bu'istu basyira wa nadhira. Kaula diutus basyiran ngabubungah ka manusia surga, wa nadhiran nyingsieunan ka manusia neraka. Allah nyieun syariat. Tok, gerak laksanakeun syariat. Ku Rasul dicarita-caritakeun. Sangkilang kuari dicaci dimaki. Kurang Perancis, kurang Amerika, ulah gimbir, biasa bae. Urang marah mah marah bae. Siap perang sote jeung Amerika lantaran ulah nyana, siap perang sote jeung Perancis lantaran ulah nyana. Moal kudu sieun saeutik-eutik acan. Paek sorga urang mah ngabelaan Kangjeng Nabi urang, Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah sieun-sieun jang ke paek kuari paek. Jeh. Lamun kurang dipikir ieu mah ngabela Kangjeng Nabi, ieu mah paeh oge, syahid ieu mah lantaran sabilillah. Di lembur urang mah aya nu ngabelaan itil paeh. Ya Allah, bandingkeun tah awak urang. Sia ngabelaan nu kitu bae kudu bodar, atuh aing mah ngabelaan Kangjeng Nabi gelo. Kudu kitu ieu mah kudu gua masih kudu masih besi perang bae jeung Amerika cek nanti sararieun jasa. Heuy. Atuh kudu ngageter-geter aing mah besi pae. Tatangga sia kamari nginum racun gede hutang tah teu sieun pae. Heuh nya atuh bangkitkan semangat juang sia, ruhul jihad sia. Lamun bener-bener jeung Yahudi, mun bener-bener jeung kafir, ulah sieun. Pae syahid sorga, deuk iraha deui neangan sorga. Deuk iraha deui neangan sorga daripada hirup panjang umur engke ngerebek ka neraka, mending pendek umur langsung ngalengkah ka sorga. Ya Allah ya Rabbi ku sieun-sieun teuing lamun bener jeung nyana ngan siap mah siap bae tetep ulah waka diasah. Encan pugu bulena can aya nu ka dieu. Gede mungsang mangsing bule eueuh aya anak urang diketrok bae deui. Ulah. Tenang we heulana. Tenang, siapa siap bae heulanan. Ngan ujung-ujung nama pan urang ngadoa ka Gusti Allah. Para wali mah ngadoa Gusti. Abdi cinta jasa ka Gusti, cinta jasa ka Rasul Gusti dicaci maki ku urang luar negeri, tapi pan eueuh nu nyaci makina andai kata aya persekongkolanana abdi ge jeung moal cicingeun, tapi pan eueuh malah kadeuleuna jeung kadengena ku urang sieuneun, diancam ku berbagai negara termasuk Indonesia, ngancam ke Perancis jeung Amerika, jangan coba-coba di Indonesia, tapi nu ngancamna ulama. Ieu teh kadenge suara-suara melalui satelit berbagai negara, ulama na teh didengekeun ku Amerika teh, ternyata paling loba di Indonesia. Emang pinter ngomong doang di Indonesia mah. Ngan ku ngomong na ge geus sieuneun Amerika mah tak tutup. Berbagai kantor-kantor Amerika tutup di Indonesia. Naon eta? Suara unggar lembur kiai ngararomong. Lamun geus kiai ngaromong kabeh satu suara, Islam mah hati-hati. Ketika berangkat perang tidak mau tahu Muhammadiyah, Ahli Sunnah wal Jamaah, Persis dan lain sebagainya, ieu mah ngaganyang bule. Geus ganyang bae geus satu suara. Bahayana kos kitu ta Islam. Ieu teh lain lalagaan maka satelit di Indonesia teh. Ternyata kiai Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, Banten ngararomong kabeh. Wah, caknya lain syaratan ieu mah ieu. Bahaya, mentak tutupnya nah. Tuh, ini emang kumaha gitu. Patokanana panjang umur neraka, maning pendek umur sorga. Kitu bae geus ulah hese-hese. Komo nu kolot mah teu perang ge isuk pae. Atuh maning perang. Teu geus bau kuburan cenah mah geus. Ya Allah, maning tingkatkeun ruhul jihadna. Geus kos kitu betah, moal eureun-eureun terus bae terus bae terus bae terus ngan ketika ngadoa Gusti ieu teh deuk perang jeung saha eueuh musuhna kakarak ge cetas-cetus jauh abdi nyanggakeun ka Gusti abdi nu Gusti Amarah abdi ge ti Gusti, Gusti giroh abdi ge ti Gusti, Gusti nyanggakeun Rasul teh nu Gusti mangga teh mah nyanggakeun. Ternyata setel filmna di Amerika, belah gedung filmna. Teu kacaritakeun sabaraha ratus nu paehna ulah lalawara. Begitu di setel di Perancis, oyag teh gedung filmna kalaluar kabeh gan. Lain lalagaan emang Kangjeng Nabi kumaha? Ketika seseorang Yahudi naik ka kubah Kangjeng Nabi, panempel di kubahna. Henteu bisa diturunkeun, teu bisa saha nu nurunkeun orang Arab teu bisa, datang ka modar di luhur kubah Kangjeng Nabi. Nu kamari-kamari ieu umroh, neuleuh aya dadung gede. Kula nanyakeun eta dadung urut naon? Begitu ditanyakeun aya orang Yahudi dek ngarusak makom Kangjeng Nabi, kubahna heula, ternyata nempel kos cakcak bae kitu. Kunaon teh diturunkeun ku urang Arab teu bisa, urang Arab geus upaya nu mantak aya dadung teh teh diturunkeun teu bisa. Urang Arab seakan-akan oh kos aya setrum bae deuk ka dinya teh teu bisa, deuk ka dinya teu bisa, deuk ka dinya teu bisa. Datang ka geheng di luhureun. Ulah dicoba-coba Kangjeng Nabi. Geus urang kuari mah marah bae, amarah mah amarah bae, deuk perang jeung saja bulena ge eueuh. Serahkeun ka Gusti Allah. Gusti nyanggakeun abdi marah, marah namangan atuh deuk perang jeung sa mangga. Abdi nu Gusti amarah ti Gusti, giroh abdi ti Gusti. Kangjeng Nabi ge diutus ku Gusti. Abdi jauh deuk ngalawan musuhna, nyanggakeun ka Gusti, ku Gusti langsung. Kuari keur dituntut bintang filmna, keur dituntut sutradarana, keur dituntut nu meran-meranana jeung sagalana. Ieu Irak jeung Iran jeung Libya. Kalau itu tidak dihanguskan, kami tidak akan berhenti terus akan mengejar-ngejar bintang film tersebut. Urang tinggal ngadoakeun bae geus alhamdulillah. Nu matak urang Timur Tengah mah lain lalagaan, matak dimusuhan ge ku Amerika. Tah, boga kekuatan pikiranana, boga daya ruhul jihadna, geus teu katahan nya mah. Paeh-paeh piru-piru. Kos kitu tah. Sebenarnya di Indonesia ge moal eleh. Ngan jauh doang nyana mah jihad geus kadeuleu ku urang, urang mah perbut lima ge modal. Berarti luhuran urang sebenarnya mah. Encan perang geus daek paeh urang mah. Ye ulah sembarangan Indonesia. Aing mah ngagedean hati sia bae budak. Aduh. Nah, cek Gusti Allah. Kul bejakeun ku anjeun Muhammad lahum ka para ahli Mekah nu ngabohongkeun ka ayat-ayat kaula nu bakal disiksa ku kalau bejakeun heula Muhammad. Ta eta teh lamun Allah nyaritakeun titah ngabejakeun ka Kangjeng Nabi Muhammad, Kangjeng Nabi titah ngabejakeun ka umatna ahli Mekah teu sambarangan teh bahasa bahasa Kangjeng Nabi anu kudu dicaritakeun ka ahli Mekah teh kudu make bahasa anu sesuai jeung karakter ahli Mekah hiji. Nomor kedua lain sakadar bahasa tapi bahasa anu penuh kehikmah. Lain sakadar bahasa-bahasa dilontarkeun ka ahli Mekah lantaran ahli Mekah teh ieu adalah pujangga-pujangga ahli Mekah teh ahli syair ahli syair. Boh, ahli Mekah teh akademi-akademi anu luar biasa istimewa bahasana. Geus Kangjeng Nabi titah nyarita ka ahli Mekah make caritaan anu bisa katarima ku ahli Mekah. Mantak dek ngadu naon jeung Kangjeng Nabi ketika istimewa bahasa ahli Mekah, Kangjeng Nabi nyarita leuwih istimewa tibatan ahli Mekah. Lamun ahli Mekah nyarita penuh ku majas, Kangjeng Nabi leuwih ti majas. Berikut kinayah-kinayahna istimewa jasa Kangjeng Nabi. Wah, bilagahna luar biasa. Di samping eta orang Mekah mangan sakadar boga kabilagahan doang, tapi Kangjeng Nabi mah ditambah ku hikmah-hikmah anu sulit diterka ku urang bahasana, sebab Kangjeng Nabi mah bahasana lain bahasa biasa, menang langsung ti Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Muhammad sampaikan la aqulu lakum indi khazainullah wala a'lamul ghaib wala aqulu lakum inni malak. Bejakeun Muhammad gitu. In attabi'u illa ma yuha ilayya. Bejakeun disampaikan ku Kangjeng, wahai ahli-ahli Mekah, la aqulu lakum indi khazainullah. Emang kumaha gitu kok bisa aya bahasa eta kieu? Begitu Kangjeng Nabi dakwah, wa ya ahla Mekah, Wa ya qaumi, cik Kangjeng Nabi, hai ahli Mekah, wahai kaum kaum kaula, wahai hamba-hamba Allah, perhatikan baik-baik cek Kangjeng. Lamun ditanya kamari teh ieu mata nang nyieun saha, pasti jawabna nang Allah. Mun ditanya ceuli nang saha, pasti jawabna nang Allah. Nyaho bahwa eta nang Allah, andai kata dikurangan dedeleuan, dicabut dedengean, saha nu bisa ngembalikeun dedeleuan jeung bisa ngembalikeun dedengean? Moal aya. Tumplekeun pesihir, tumplekeun bangsa tobib, tumplekeun bangsa dokter, titah ngembalikeun moal bisa kecuali nu nyieunna. Saha nu nyieunna? Allah. Ku ayeuna sakitu wae dulur-dulur cek Kangjeng Nabi, urang ulah salah mangeran, ulah ka Lata, Manat jeung Uzza, ulah ka patung-patung jeung ka batu-batu, ulah ka manusa-manusa. Hiji nu kudu disembah mah Allah alladzi khalaqas samawati wal. Eta dakwah Kangjeng Nabi kos kitu. Cek ahli Mekah teh, "Mat, in kunta rasulan minallah fatlub minhu ay yuwassi' alaina wa yughniya faqrana." Lamun bener maneh rasul, mad, in kunta rasulan minallah, maneh bener diutus ku Allah, coba atuh ayeuna mah fatlub minhu ay yuwassi' alaina wa yughniya faqrana. Coba aywasya aisana ye, kami dagang tuh lah ditu tani tuh urang ditu bapa lalaki. Mun nya maneh rasul Gusti Allah, cak sia mad, coba atuh nu dagang kena mararaju, nu tani kena salaluhur, nu pakir kena sararugi. Tah, mun kos kararitu kah kaayaan kami daek percaya ka sia bahwa sia Rasul Allah. Ayo coba. Eta tantangan lain lalagaan teh kos kitu. Kumaha eta? Mad, cek Gusti Allah, wahai Muhammad, bejakeun la aqulu lakum indi khazainullah. Kaula teu ngomong ka anjeun bahwa di kula aya gudang-gudang Allah anu bisa dicokotan jang umat lain, tama urusan-urusan Allah kitu bejakeun. In attabi'u illa ma yuha ilai. Bejakeun teu aya deui, kaula mah hanya nuturkeun naon nu diwahyukeun ku Gusti Allah. Bejakeun kitu, urusan eta mah urusan Gusti Allah kitu, lain urusan anjeun. Teu bisa atuh langsung nyugihkeun jelema susah, teu bisa kitu. Bejakeun nu dagang haju mararaju, teu bisa kitu, nu tararanya aduh salah lumur araruntung, eta mah urusan urusan pangeran. Anjeun mah illa in attabi'u illa ma yuha ilayya, kula mah kitu nuturkeun naon nu diwahyukeun bae, nyampekeun bahwa kula Rasulullah, bahwa Allah pangeran, anjeun kudu iman ka Allah jeung ka Rasulullah, kitu bae kitu. Dijebian kurang sakitu doang. Geus satu itu bisa kos kitu mah kieu mah dia. Nomor kedua ye, kami ye minta ye ka anjeun. Minta naon cek Kangjeng Nabi? Coba akhbirna, bejakeun coba ka kami kabehan bimasalihina wa madarina il mustaqbal hatta nasta'idda litasilil masalih wa daf'il madar. Lamun bener maneh sebagai utusan Allah, bejakeun coba kamaslahatan kamaslahatan jeung kamadaratan. Andai kata engke bakal panas sabara bulan, geus kami siap-siap cai. Andai kata bakal hujan gede, atau kami siap penampungan jeung bakal ngocor-ngocorkeunana, ngamalirkeun ngamalirkeunana. Andai kata bakal aya angin di daerah dia, atau kami bakal nyilip ke daerah nu angin. Andai kata di daerah dia, daerah mana bakal aya gempa, atau kami bakal nyilip. Tah, mun nya maneh utusan Allah, coba bejakeun nu gaib gaib atuh ka kami. Ulangan Rasul Rasul bae teh anu gaib, kumaha sih? Bejakeun mat ka umat, ulah gimbir, bejakeun wala a'lamul ghaib, kami mah teu nyaho urusan nu gaib, urusan gaib gaib mah urusan pangeran. Kula mah hanya nyampekeun in attabi'u illa ma yuha ilai, kecuali nyampaikan wahyu ka aranjeun kabeh. Urusan nu gaib mah, urusan panas sabara bulan, urusan hujan iraha, urusan-urusan gempa, urusan angin dan lain sebagainya, eta mah urusan nu maha kawasa. Kula mah ngan sakadar ngabejakeun bahwa kula utusan Allah. Bejakeun mah rendah jasa Kanjeng Nabi dititah ngabejakeun. Berarti titah tawadu. Ieu teh lain Kangjeng Nabi haju henteu nyaho lain. Andai kata Kangjeng Nabi menta ka Gusti Allah dibere jar Rasulullah, tapi Kangjeng Nabi ieu tawadu bahasana. Jang naon dia? Jang tuturkeuneun di tahun 2012 ulah sogol-sogol teuing jadi kiai. Sing tawadu. Sing tawadu. Ulah aju kiai waduh. Cek nyana aing lain kiai meureun. Ye sabelah 100, sabelah ieu 100. Ayo sia dek ngadu naon jeung aing. Aing teh pan geus ngadahar pelor di Cisoka teh nyaho sia. Je, ayo ulah kos kitu ngomong sing rendah bae. Mun aya naon-naon teu nyaho bae si mantak naon moal kurang jeung moal ngurangan kamuliaan jelema ku bahasa teu nyaho. Lamun ku Allah diangkat kamuliaan anak mulia bae. Gus Dur teh lamun tampil teu make kopeah, Gus Dur teh mun tampil make bajuna sakieu bae, keur make rapi mah rapi, mah keur carita apa ngurangan ka kiai aja henteu. Sebab kiai mah lain terletak dina pakaian. Pakaian mah bisa dibeli di toko. Hayang jadi kiai, beli jubah, beli sorban, beli udang-udang. Weh, jadi kiai gadungan. Ai hatena lain kiai mah tuh tetep bae. Rusak bae. Tapi asli urang kiai open cup, ulah make kopeah, ulah make jubah, make celana biasa bae, tapi urang jiwana bener-bener kiai. Cak Allah kiaina moal laas ku sebab kos kitu, sebab jana geus datang ka jati diri ka kiaian. Urang teh ieu jadi kiai tapi teu nyaho dunia kiai teh kumaha, teu nyaho, sehingga duit pamarentah dirau bae blon tak kiai teh. Eta kiai teu nyaho bahwa dirina diangkat jadi kiai, goblok bin tolol teh kiai teh. Henteu nyaho nyana teh pugu dikiaikeun ku Gusti Allah, ngan nyana teu nyaho sugan teh mah jadi kiai lain kos kieu. Lain kos kitu, kurang kieu ambualaya jualan kiai. Wah, iya iya kiai, oh, iya jelema jadi lurah teu nyaho kudu kumaha jadi lurah atuh blon, diblon-blon ku masyarakat. Ah, lurah Paul. Kos kitu kapan tah? Jelema kuari jadi bupati teu nyaho kepagawean jadi bupati atuh masyarakat demo. Tak ieu teh urang kudu nyaho, i ariful aqdar, ketahuilah kadar diri masing-masing. Nah, urang teh dijadikeun kiai. Aji atuh bab kakiaian. Ieu teh aya syarat jadi kiai teh, aya kabatalan jadi kiai teh, tah ulah seungseurikeun manusa. Lamun manusa bae geus jeung seurikeun komo Gusti Allah, lamun urang geus datang kana jati diri kakiaian, teu kudu make sorban, teu kudu make jubah, teu kudu make moal laas. Moal laas. Ngariung yuk, embung lah, kunaon? Oh jubah, aing biasa make jubah. Kiai eta semi tah mah nu kos kitu mah. Semi tah mah tuh kudu make jubah bae. Semi tah mah kiai, atuh kiai mah batin. Anu ya Allah, ya ilahi, ya Allah, ya ilahi, ya Allah, ya ilahi. Lain lurak lirik iraha, ieu teh pan can aya deui bae. Kamari geus turun kok ieu nu can turun proposal nu ieu, aduh angel amat katulun. Menya kiai kos kitu. Ge, eta mah preman kos kitu mah ngaranna tah. Tah mah kiai preman. Nah, nu mentek Kangjeng Nabi dititah ku Gusti Allah bahasana bejakeun la aqulu lakum indi khazainullah, tawadu. Bejakeun deui la aqulu lakum in la aqula a'lamul ghaib. Kula mah teu nyaho urusan gaib, tah mah nu maha gaib nu nyahona. Kula ma in attabi'u illa ma yuha, ngan sakadar nyampekeun nu diwahyukeun hungkul. Katilu cek ahli-ahli Mekah kapirin-kapirin mad. Coba atuh nya maneh Rasul mah sing tegep hirup maneh. Ai kitu kunaon? Hah, manya Rasul kos kitu. Tan. Tuh. Mali hadzal rasul yakulu ta'am wa yamshi fil aswaq wa yatazawwajun nisa. Manya aya utusan Allah barang dahar segala nginum, manya Rasul Allah segala ka pasar balanja, manya Rasul Allah segala kawin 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 kawin, teu percaya aing mah, teu percaya aing mah. Manya Rasul kos kitu dahar sarua jeung kami, nginum sarua jeung kami, ka pasar segala aju kawin malah lobaan maneh, manya Rasul kos kitu. Jawab Muhammad sing DPDP cek Gusti Allah. Wala aqulu lakum inni malak. Wahai ahli Mekah, Atuh kaula mah nu mantak dahar nginum jeung kawin ge ja kaula mah lain malaikat. Tan kaula mah basyarun manusia biasa. Ngan sanajan loba bedana tetep kaula mah manusia. Ana manusia atuh biasa wayah dahar, dahar wayah nginum, nginum wayah sare-sare, wayah kawin jima atuh jima. Bejakeun kurang mah lain malaikat. Geus tawadu jasa Kangjeng Nabi. Naon pertanyaan kafir-kafir teh dijawab dengan rendah hati ku Kangjeng Nabi. Hiji bejakeun la aqulu lakum indi khazainullah. Mun maneh hayang salalubur, mun maneh hayang araruntung, mun maneh hayang sararugi, eta mah urusanana lain kula lantaran kula mah henteu boga gudang rizki. Da nu boga gudang mah Gusti Allah, kula mah hanya nyampaikeun naon nu diwahyukeun ku kula. Nomor kedua na coba lamun anjeun Muhammad memang bener-bener Rasul mah atuh bejakeun andai kata aya kamadaratan kamadaratan jeung aya kamaslahatan kamaslahatan abeh kami ngeunaheun. Mun geus dibejakeun mah bakal aya angin di dieu kami nyilip, bakal aya gempa di dieu kami nyilip, bakal aya naon bae panas kami atuh geus siap-siap. Ih, cek Kangjeng Nabi wala alamul ghaib, kaula mah teu nyaho urusan gaib, nu nyaho kana urusan gaib mah nu maha gaib. Ih, kaula mah in attabi'u illa ma yuha ilayya. Ih, kaula mah ngan sakadar nyampekeun naon nu diwahyukeun ka kaula. Muhammad mun ge mun nya ge maneh Rasul atuh ulah dahar ulah nginum ulah lelempangan ka pasar jeung ulah kawin. Bejakeun Muhammad jawab ku anjeun wala aqulu lakum inni malak. Ja kaula mah teu ngabejakeun ka anjeun malaikat. Kula mah Muhammad bin Abdillah bin Abdul Muthalib, lahir di Mekah, manusia biasa. Atuh lantaran manusia biasa atuh kula mah wayah dahar-dahar, wayah nginum-nginum, wayah sare-sare, wayah jima-jima kaula jeung pamajikan lantaran lain malaikat. Janu teu dahar teu nginum teu jima teu sare mah eta mah malaikat, kuring mah lain malaikat, manusia biasa. Jadi jawabanana penuh ketawaduan ngan sakadar hiji in attabi'u illa ma yuha ilai. Kul bejakeun Muhammad ka para ahli Mekah, hal yastawil a'ma wal basir. Moal akur nu buta jeung nu neuleuh, moal akur kafir jeung mukmin, moal akur jelema nu dibere pituduh jeung nu ditutupan pituduhna. Afala tatafakkarun. Apakah anjeun teu malalekir pikir atuh coba nu kafir jeung nu mukmin teu akur, tempat ge bakal beda, kalakuan di dunia ge beda, engke di akhirat ge tempatna beda. Mukmin mah bakal na asup kana basyiron sorga, kafir mah asup kana nadhiron neraka. Geus hal yastawil ladzina hal yastawil ama wal basir, apakah beda anu buta jeung nu moal moal akur, teu akur nu buta jeung nu neuleuh, moal akur kafir jeung mukmin. Sok geura pikir ku anjeun eta mah terserah bae wahai ahli Mekah. Ari anjeun mikir hayang ka sorga atuh meureun ku Allah dibere hidayah. Kula mangan sakadar nyampekeun naon nu diwahyukeun ku Gusti Allah. Tak urang ge ngeunaheun jasa tamun dakwah kos kitu tak kiai-kiai ngeunaheun dulur ieu mangan sakadar ngabejakeun doang kula mah lain naon. Lamun geus nisab zakat wayahna kudu ngazakat, ngan ngazakat ulah neangan nu eueuh nu aya di panggung bae. Cek nu sugih hareudang emang ngadengena. Hareudang ge ngadengena. Geus dek impak ka fakir miskin ulah hese cek jana teh kaluarkeun ganjaranna gede ngan sisipkeun setengah nama ieu jang nu di panggung. Tar hareudang teh ngadenge kos itu teh hareudang. Bo, ieu mun kapal mah sajam geus datang ka mana meureun ceknya aju kapal mah tiketna ge mahal. Atuh ieu ge geus sajam ceknya teh atuh sing mikir bae. Tolol teh bae eta. Hareudang geus eta ulah kos kitu bejakeun sing rendah hati, bejakeun apa ayana naon kalam Allah di nu diterjemahkeun ku Kangjeng Nabi, anu diterjemahkeun deui ku para mujtahid sampaikeun ku ari ka umat urusan wudu, urusan salat, urusan riba, urusan haram halal. Adapun nyana mencernana eta geus dibere bagian ku Gusti Allah, kabelah dituna memahamna geus dibere bagian ku Gusti Allah, ngalaksanakeunana ge geus dibere bagian ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kuari mah Muhammad kumaha lamun aya mukmin ngan maksiat, Geus iman pangeran teh Allah, geus iman bahwa Muhammad anjeun teh ieu teh adalah utusan kaula. Cuman tetep bae tita eureun ngiriditna terus bae ngiridit, tita eureun bankna terus bae, tita eureun main cimplongna terus bae, tita eureun mabokna terus bae. Ta eta kudu kumaha? Mun tadi mah kafir, ku ari mah mukmin ngan maksiat. Wa anzir bihi wallahu a'lam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وروى الإمام أحمد بن حنبل, lan ngariwayatkeun sapa Imam Ahmad bin Hanbal, an Ibni Abbasin, saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma, muga nilar bendu sapa Allah, anhuma saking karena Ibni lan Abbas. Qala, ngucap ya Ibnu Abbas, raaitu Rasulullah, ningali ingsun ing Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nisfan nahar, ing dalem pertengahan awan, asy'asa tur kang kusut, aghbara tur kang koromot, wa ma'ahu qarurah, lan iku tetep semerta de Kangjeng Rasulullah utawi botol, fiha kang iku tetep ing dalam qarurah damun utai getih, yatba'uhu kang nganuti, ya tataba'uhu kang niti-niti Kangjeng Rasul hu ing dam minal ardi saking bumi, wa yaltaqituhu tegese mulungan anjupu ya Kangjeng Rasul hu ing dam fiha ing dalam ardi. Fakultu, maka ngucap ingsun, ya Rasulullah, hai Kangjeng Rasulullah, ma hadza, uti apa suwiji-wiji iku ikilah iki dam? Faqala, maka ngucap Rasulullah, hadza damul Husain wa ashabu, tawi ikilah iki dam iku getih Sayyidina Husain wa ashabu lan pirang-pirang sahabat tes Husain. Lam azal altaqitu, ora gingsir-gingsir ingsun iku anjupu ingsun hu ing dam minal ardi saking bumi, mundzul yaum, bit saking dina iki. Qala Ammar ibnu Yasar, fahfazna dzalik, ngucap sabagi Ammar kang putra Yasar, maka hafal ingsun sadaya zalikal yaum, maka ngaraksa ingsun sadaya ing mangkono dina. Fawajadnal Husain, maka nemu ingsun sadaya ing Husain, qad qutila zalikal yaum, teman-teman den bunuh ya Husain nil mangkono-mangkono dina, ing dalem mangkono-mangkono dina. Urang lamun nyaritakeun masalah Sayyidina Husain peperangan jeung Yazid anu diawali ku peperangan Sayyidina Ali jeung Muawiyah. Sayyidina Ali gaduh putra Sayyidina Husain, lamun Sayyidina Muawiyah sahabat Kangjeng Nabi gaduh putra Yazid. Ketika Muawiyah menjabat sebagai gubernur di Madinah, maka gejolak manusia luar biasa. Menurut Sayyidina Ali, ieu Muawiyah teu beres, teu akur jeung aturan Kangjeng Rasul. Maka Muawiyah, Sayyidina Ali langsung hijrah, meneruskan ke gubernuranana ialah di Irak. Ketika gancang caritana Muawiyah, Sayyidina Ali maot, terus dijabat gubernur ku Muawiyah. Dendam, mun cara dendam mah Sayyidina Husain lain dendam nanaon, aturan-aturan Islam na geus coplok. Itu nu mantak sulit nyaritakeun peperangan di zaman harita lantaran ieu teh sababaraha masalah nu mantak kiai carang ngabejakeun peperangan ieu. Naon sababna? Lantaran Sayyidina Muawiyah eta kapan sahabat, tapi kunaon eta sahabat ge geus teu akur jeung aturan Kangjeng Nabi. Nah, iyalah atuk terus bae kabatilan mah terus bae lantaran naon tan nu mantak kos kitu. Allah dek ningalikeun jeung nembongkeun Sayyidina Husain kaistimewaanna sebagai putra daripada Sayyidina Ali, cucu Kangjeng Nabi. Kibaran bendera Sayyidina Husain adalah berarti kibaran bendera Kangjeng Nabi. Moal kanyahoan istimewana dakwah Sayyidina Husain lamun eueuh musuhna. Dijian ku Gusti Allah musuhna Muawiyah. Sanggeus Muawiyah sangat brutal, boga anak Yazid. Yazid teh embung dipilih. Jadi gubernur teh embung dipilih, hayang langsung jadi gubernur bae. Tidak ada pemilihan-pemilihan gubernur cek Yazid. Beat langsung. Siapa yang tidak beat atas pangkat gubernur saya setelah ayah saya wafat, boloh orang tersebut. Jadi orang lamun nyaritakeun kos kitu teh inggis jasa. Nu mentek kiai teu wanieun nyarita. Ieu mah urang keur ngaji bae. Ulah dibejakeun ka sesa engke bejakeun deui. Eh geus kumaha tuh geus kos kitu atuh. Mentek sulit. Sulit. Mana kesulitan anak? Apan Muawiyah mah sahabat pernah bareng perang jeung Kangjeng Nabi. Tapi kok sahabat ge kapan cak tadi ge ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum cak Kangjeng Nabi. Sahabat kaula lir teu beda jeung bintang gemerlapan di atas langit. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Ka sahabat nu mana bae, mana maneh nuturkeun bakal menang pituduh. Tapi ternyata Sayyidina Muawiyah hampir keluar. Tah sahabat ya teu bisa ngomong ku kumaha. Antep sebab lain jelema leutik Muawiyah teh. Quran aya di nyana, hadis aya di nyana. Aya perbedaan, berarti ieu ijtihad, peranglah Muawiyah jeung Sayyidina Ali. Tah tidinya Sayyidina Ali langsung ieu mah keur carita singkatna bae. Perangna mah biasa, barali maot Sayyidina Ali. Ku mata-mata Sayyidina Muawiyah. Pedang Sayyidina Ali. Jadi lain keur perang. Lain keur perang Sayyidina Ali mana keur salat ditubas ieu na tak keur salat. Nu mantak lamun urang ka kaditu ka Kufah aya masjid Sayyidina Ali, aya bumi Sayyidina Ali. Seorang raja baheula mah, gubernur teh raja eta imahna ge lah. Lamun urang ningali sedih kula mah hiji kamarna ge 1,5 meter ka 2 meter. Kamar raja eta. Ningali gitu tempat tamu na teh paling mahi genepan. Ruang tamu teh paling mahi genepan. Ieu ahli sorga ieu, gubernur raja baheula mah di Kupah teh raja membawahi Irak. Ngan cicing nyana di Kupah, Masya Allah. Ruang tengahna leutik jasa, kamar dapurna Masya Allah. Asup urang ka imah. Masjid Sayyidina Ali dijaga ketat di ditu teh. Urang hayang ka mimbar Sayyidina Ali, urut Sayyidina Ali di dinya kitu nyaritakeun urusan pedangna teh pang nyabutkeun keur waktu salat teh dijaga ketat lantaran rame nu ziarahna. Urang hayang ka mimbar Sidina Ali teh hese geus cukup lah istilah bae urang ka mimbar lantaran beusi di dinya teh jelema atuh ratusan teu eureun-eureun nu zarahna sekedar neuleuh bae urang ka mimbar Sidina Ali. Masya Allah masjidna geus digedean ku ari wah luar biasa gedena nampung ribuan manusia. Di dieu mimbar Sidina Ali belah dieuna aya urut Kangjeng Nabi Ibrahim turun Kangjeng Nabi Ibrahim salat kitu tah. Pas lurus mimbar lempeng tadi dinya teh aya patilasan Kangjeng Nabi Ibrahim salat, urang salat ke dinya belah dituna belah ditu aya urut gagantung aya urut ngisos Sayyidina Ali di ditu. Ta eta lah carita masjid Sayyidina Ali. Kan Sayyidina Ali teh seorang gubernur tapi sakitu kaayana di bawah sederhana tapi diabadikan bangunanana datang ka kuari lantaran Imam Ali dianggap imam Syiah ku para penganut-penganut Syiah. Kuburanana Masya Allah ribuan manusia hese nyaritakeunana unggal poe jubel di kuburan Sayyidina Ali. Eueuh nu wanian tangga ka kuburan Sayyidina kabeh tungkul. Ti lawangna keneh geus kieu bae ka Imam Ali mah tungkul. Terus kikieuan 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 hormat jasa lewat kakarak bisa tangga deui. Wah, pohara jasa kuburan Sayyidina Ali mah. Ngan urang neuleuna lalika we lantaran careurik diletakan kuburan teh ku Syiah-Syiah. Ieu keur carita Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Husain melanjutkan kos nu dendam kapan Yazid putra daripada Muawiyah embung dipilih hayang langsung beat bae. Harus diaku bahwa saya ini adalah keturunan Muawiyah, putra daripada Muawiyah. Langsung angkat jadi gubernur. Siapa orang yang tidak mau beat, Pegal leherna. Bejakeun masyarakat Batu kabeh geus sapira masyarakat kabeh beat ka Yazid. Kemudian atuh Sayyidina Husain di Madinah teh bingung, lain masalah embung beat ku Yazid na, tapi ieu aturan-aturan Al-Qur'an geus dikamanakeun ieu. Hiji nu sangat menonjol ieu usur dilaksanakeun, pajak dilaksanakeun. Sayyidina Husain menentang tentang perpajakan. Oh, tidak Quran cek Sayyidina Husain. Saya ini adalah cucu daripada Kangjeng Rasul. Kalau membiarkan kebatilan berarti saya ridho terhadap batil. Anti kulama beat terhadap Sayyidina Husain lantaran aturan Al-Qur'an anu teu dipake ku Yazid. Dibujuk ku Marwah. Tetap teu bisa. Sedangkan keputusan anak andai kata orang yang tidak mau beat terhadap Yazid, penggal batang leherna. Sayyidina Husain ieu daripada engke dipenggal maka dinasehatilah, cobalah berangkat di Madinah ieu ulah aya di Madinah. Coba ka mana? Akhirna manehanana munajat ka Gusti Allah, berangkatlah ka Mekah menghindar ti Yazid. Datang ke Mekah terus aya deui titah datang ka seseorang anu deket ka Kangjeng Nabi, mentalah nasihat engke di Mekah lantaran bakal dikejar terus anjeun mah ku Yazid. Sebab naon nu matak dikejar? Dianggap anjeun teh dendam kesumat terhadap bapakna. Sebab Husain adalah putra daripada Ali. Ali adalah peperangan jeung Muawiyah. Muawiyah boga anak adalah Yazid. Dianggap dendam soal tahta. Padahal eueuh saeutik-eutik acan Sayyidina Husain mah Quran dek dikamanakeun ku sia. Kos kitulah keberadaan perang teh. Nah, ieu mah keur carita heula, keur carita awal lah saeutik bae. Ke ku kula bakal disimpulkeun peperanganana. Asal panjang umur bae nu karolot teh. Ieu mah lantaran saeutik-saeutik pan dina kitab ieu mah hadisna trek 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 ke disimpulkeun ti awal berangkat peperangan Karbala teh kunaon eta. Nah, ieu mah keur carita nyaritakeun Kangjeng Nabi mantak saeutik-saeutik di masa Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas radhiyallahu anhu magol kuring cek Ibnu Abbas pernah ningali Kangjeng Rasulullah tengah poe ereng-erengan dalam kaayaan kusut pisan rambutna rada koromod kadeuleuna beungeutna lain koromod kuna naon berarti aya satu pemikiran kadeuleu kusut beungeutna teh sebab aya pemikiran. Ta eta teh katingali tingkah Kangjeng Nabi kitu luar biasa kaget sim kuring teh neuleuh Kangjeng bari Kangjeng teh ma'ahu qaruroh mawa botol. Piha di jero botol teh aya getih. Getih menang ti mana? Getih menang tina taneuh nu nyakclakan. Aya getih dina taneuh cokot ku Kangjeng Nabi diasupkeun ka botol, aya getih cokot. Cek sim kuring ya Rasulullah mahaza aya teh getih naon. Jadi Kangjeng mah geus dibere nyaho incuna bakal dibunuh teh geus nyaho. Tah cek Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi haza damul Husain wa ashabu, ieu getih incu kula Sayyidina Husain. Encan perang encan. Ieu mah zaman Kangjeng Nabi pan perang Kangjeng Nabi mah sabada Sayyidina Ali tak kakarak Sayyidina Husain perang Sayyidina Husain mah. Jadi Kangjeng Nabi geus dibere gambaran ku Gusti Allah seperti eta incuna bakal terbunuh. Nah, cek Kangjeng Nabi teh hadza damul Husain wa ashabuh. Ieu getih incu kula nu ngaran Husain jeung para sahabatna. Sim kuring teu eureun-eureun terus bae mulungan ieu getih. Lantaran ieu getih incu kula. Nu mantak cek Amar kaula terus bae menjaga dina poe eta teh aya nyaho coba ieu kaayaan Kangjeng Rasul, Kangjeng Rasul geus maot. Kemudian Sayyidina Ali geus maot, terjadilah perang Sayyidina Husain. Ternyata benar terbunuh. Bukti jasa Kangjeng Nabi baheula, Masya Allah luar biasa. Geus dibere Kangjeng Nabi. Nu mantak Sayyidina Husain emang kageteun gitu perang atuh henteu. Lantaran pidauh-pidauh akina Kangjeng Nabi geus aya di otak kabeh. Ketika Sayyidina Husain berangkat menuju Mekah, wasiat kan Sayyidina Husain. Kula bakal ke Mekah, di Mekah bakal ke Irak. Memperjuangkan Al-Quranul Karim, melanjutkan laku lampah aki kula, melanjutkan bapak kula Ali cek Sayyidina Husain. Lantaran ieu gubernur-gubernur teh moal beres kajian hukum ge mun teu diperangan ngan kula bakal dibunuh, pembunuhna geus dibejakeun ngaranna, peperanganna geus dibejakeun, daerahna geus dibejakeun, bakal terbunuh kula di Karbala, hulu kula bakal na hiji, bakal na dibawa ke Mesir, awak kula bakal na aya di Karbala. Eta nya geus dibejaan ku Kangjeng Nabi, matak teu jinjir saeutik acan geus dibere dideleukeun Lauhil Mahfud. Matak teu aneh urang ku ari anu aneh mah beuh Sayyidina Husain make peperangan segala rupa endahan kitu nyana nu perang nah teu aya naon. Coba eta Masya Allah geus dibeja wasiat nyana ke ku kula bakal dicaritakeun wasiat-wasiatna ke ti mimiti bab hese perang Sayyidina Husain mah hese jasa perang Karbala disebutna. Nah ieu lah ala kadar caritaan Kangjeng Nabi ieu mah. Jadi gecrok bae. Ieu hadis Kangjeng Nabi ieu nyaritakeun ieu. Jadi henteu ti awal datang ke akhir teh. Pan urang mah hayangna kos film. Ya gitu kos besi buta dari dua hantu tuh. Atau si pitung anak Betawi. Weuh, hayang kos itu urang mah tah. Engke tenang we heulanan tenang. Geus aya kabeh wasiat-wasiat Sayyidina Husain ngan hese jasa kitabna. Hese, hese engke dicokot tina kitab Bukhari saeutik, engke dicokot deui kita Tajul Jami saeutik, tahun-tahun aya di dinya kitab-kitab hadis we. Engke ditingali deui dina Sunan Abu Daud saeutik, engke dirampilkeun kabeh sebab eueuh peperangan Sayyidina Husain nu wanieun ulama. Sedih jasa Muawiyah sahabat, Sayyidina Ali sahabat, Masya Allah, malah di samping sahabat pan mantu Yazid putra daripada sahabat, Sayyidina Husain putra daripada Sayyidina. Lah geus ulah sok dicaritakeun perang eta mah, kiai teh hampir karena ditu bae. Geus ulah sok caritakeun perang eta, hese aing ge teu bisa. Lantak atuh kiai da teu caritakeun urangna atuh kuari teu ngaji atuh teu nyaho caritaanana. Ieu mah sakadar nyaho bae lah, insyaallah ke kukula didongengkeun sakadar nyaho bae. Sebab ieu lamun teu nyaho hazanah, hazanah Islam tentang peperangan Karbala, atuh engke urang makin ka ditu makin teu nyaho, makin ka ditu makin teu nyaho. Makin teu nyaho. Nah ieu mah dicaritakeun sote lain deuk mendiskreditkan, teu meunang memojokkan Sayyidina Muawiyah, teu meunang memojokkan Yazid, teu meunang ngunggulkeun Sayyidina Husain. Akibatna memojokkan Yazid dan Muawiyah jadilah tadi itu nyana teh kelompok anu etis, teu bagus, pesimis. Lamun ngagungkeun terlalu ngagungkeun Sayyidina Ali jeung Sayyidina Husain, jadilah Syiah anti sahabat lain. Tak bakal kanyawan kurang. Oh Syiah aya ucapan Sayyidina Husain, kaula geus nyaho bakal kula terbunuh wasyiatihi, wasyiati cak nyana. Kula bakal terbunuh wasyiati jeung golongan kula. Tah nu mantak aya ngabahasakeun Syiah, bahasa Sayyidina Husain, kula bakal terbunuh di Karbala wasyiati jeung golongan kula. Tah nu mantak disyiahkeun kuari, wah anu nyiahkeun ka Sayyidina Ali, ngaimamkeun ka Sayyidina Ali, ngaimamkeun ka Sayyidina Husain. Wah luar biasa. Jadilah Syiah ucapan Sayyidina Husain. Nah gitulah ala kadar cerita peperangan sekelumit ieu mah nyaritakeun Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi. Kangjeng geus bere gambaran ka Ibnu Abbas. Matak cek Ibnu Abbas dek ditenggerkeun ku kula coba. Begitu tak datang ke pembunuhan Sayyidina Husain, cek Sayyidina Abbas, Masya Allah, sadaqar Rasul. Maha benar Kangjeng Rasul. Teu saeutik nyimpang. Baheula kula tah kos kitu jeung Kangjeng Rasul. Ternyata bener terbunuh atuh boro-boro Sayyidina Abbas. Sayyidina Husain ge wasiat ketika dek berangkat ke Mekah, ketika di Mekah dek berangkat ke Irak nya geus kabejakeun. Kaula bakal berangkat ke Irak, di ditu bakal perang, kula bakal terbunuh, nu ngabunuh na ngaranna anu, hulu kula bakal napegat. Bakal geus dicaritakeun ku Sayyidina Husain teh. Nah, kula bakal terbunuh wasyiati jeung Syiah kaula. Syiah teh maksudna mah golongan ahli kula. Nah kos gitulah urang menyaritakeun. Jadi kadang-kadang ke lamun urang nyaritakeun soal perang Karbala, akhirnya urang menyudutkan Sayyidina Muawiyah, menyudutkan Sayyidina Yazid, kuari urang ngunggulkeun Sayyidina Ali, ngunggulkeun Sayyidina Husain, akibatnya terlalu mengunggulkan jadilah Syiah kos Iran. Urang mah biasa-biasa bae lantak kiai kakuburan anak ge kakuburan Sayyidina Ali. Eueuh kuburan Sayyidina kiri itu kari itu bae. Di samping ngeueuhkeun ka kuburan Sayyidina Ali, geus karari bae geus mun bisa mah ulah lah, ulah ka Kupah, ulah ka Iran, ulah. Kiai di mana bae ngaulahkeun zarah ka Iran, ulah. Nah dia lantaran urang Iran geus kanyahoan luar biasa ka Sayyidina Husain jeung Sayyidina Ali, akibatna anti Sayyidina Abu Bakar, anti Sayyidina Umar, anti Sayyidina Ali, anti Sayyidina Utsman kitu, Sayyidina Utsman, hiji doang Sayyidina Ali. Mantak hampir kabeh kiai di dunia ye, Mesirna, Irakna, Indonesia nu kadenge ku ceuli kula hampir ngaulahkeun geus ulah sok jarah ka Iran. Padahal mah pan silsilah thoriqohna pan ka ditu Kangjeng Nabi, Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, ke boga anak teh Sayyidina Husain Imam Zainul Abidin. Eta pan milu perang jeung Sayyidina Husain Imam Zainul Abidin, Ja'far Shadiq milu perang. Lain lalagaan mantak ahli silsilah thoriqoh mah bakal nyaho. Sebabna eta peperangan teh motifna kitu kitu eta teh kapan silsilah thoriqoh. Nah kos kitu urang teh ngaku bae ka ditu ngan ngaku berlebihan cara Iran mah ulah. Nu mantak geus bae lah, maningan ulah ka Iran mahal. Aduh Masya Allah. Tapi kula digerakkeun ku Gusti Allah bisa ka Irak, bisa ka Iran, bisa bang nempo di Iran lain lalagaan. Wasiat guru teh teu salah, bener-bener teu salah. Guys, maningan ulah kuari ge kula bisa nyaritakeun ulah, ulah ka Iran, ulah. Lantaran naon? Bahaya kecuali lamun geus teger dadasarna nu moal robah teu naon kula ge. Kula ge rada ngahanjakalkeun aya sababaraha urang Indonesia nu sekolah di Iran. Lantaran di dieuna miskin, kemudian sekolahlah di Iran, dibiayaan ku pemerintahan Iran. Wah, ieu asana ieu ka Indonesia ngembangkeun Syiah hiji urang urang Tangerang. Mantak ku kula nyana dekat Tangerang geus ngobrol jeung kula saeutik mah ku kula rada dicolok-colok urusan akidah na geus luhur jasa ka Syiahanana. Ye hiji urang Tangerang, dua urang Madura, tilu urang Jakarta tah eta nu araya di Iran teh ya. Ngan saeutik nu sakola mah di Iran, aya nu digawe mah loba, ngan nu sakola mah aya opat urang sanagara Iran, urang Indonesia opatan. Tapi eta nu hanjakalna salah sahijina urang Indonesia, Indonesia na urang Kabupaten Benon, urang Kecamatan Belaraja. Gusti Allah hareudang asana. Eta masa kadar kikituanan doang atuh ka ditu mah urusan Allah Subhanahu wa ta'ala. Ta ieu urang keur carita masalah perang Karbala ke kukula disusun insyaallah di mana-mana engke ieu ceklok bae ieu ke kukula kukula keur kuali kuari keur neangan di Buhori ieu, di Tajul Jami ieu, di wadah sunana budak ke dihiji-hijikeun engke di dinya mah tinggal am am am. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Warwal Imamu Ahmad bin Hanbal lan ngariwayatkeun sapa Imam Ahmad bin Hanbal an Ibni Abbasin saking Ibni Abbas radhiyallahu anhuma muga nilar bendu sapa Allah anhuma saking karona Ibni lan Abbas. Qala haling ngucap ya Ibnu Abbas raaitu Rasulullah ningali ingsun ingkang yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ispan nahar ing dalem pertengahan awan asy'asatur kang kusut akbaratur kang koromot wa ma'ahu qarurah lan iku tetep semerta de Kangjeng Rasulullah utawi botol fiha kang iku tetep ing dalam qarurah damun utai getih yatbahu kang nganuti ya tetep bauhu kang niti-niti Kangjeng Rasul hu ing dam minal ardi saking bumi wayal tekituhu tegese mulungan anjupu ya Kangjeng Rasul hu ing dam fiha ing dalam ardi. Fakultu maka ngucap ingsun ya Rasulullah he Kangjeng Rasulullah ma hadza uti apa suwiji-wiji iku ikilah iki dam. Faqala maka ngucap Rasulullah hadza damul Husain wa ashabu tawi ikilah iki dam iku getih Sayyidah Husain wa ashabu lan pirang-pirang sahabat tes Husain. Lam azal altaqitu ora gingsir-gingsir ingsun iku anjupu ingsun hu ing damilal ardi saking bumi munzul yaum bit saking dina iki. Qala Ammar ibnu Yasar fahfazna dzalik. Ngucap sabagi Ammar kang putang Yasar maka hafal ingsun sadaya zalikal yaum maka ngaraksa ingsun sadaya ing mangkono dina pawajadnal Husain maka nemu ingsun sadaya ing Husain qad kutila zalikal yaum teman-teman den bunuh ya Husain dalem mangkono-mangkono dina, ing dalem mangkono-mangkono dina. Urang lamun nyaritakeun masalah Sayyidina Husain peperangan jeung Yazid anu diawali ku peperangan Sayyidina Ali jeung Muawiyah. Sayyidina Ali gaduh putra Sayyidina Husain, lamun Sayyidina Muawiyah sahabat Kangjeng Nabi gaduh putra Yazid. Ketika Muawiyah menjabat sebagai gubernur di Madinah, maka gejolak manusia luar biasa. Menurut Sayyidina Ali, ieu Muawiyah teu beres, teu akur jeung aturan Kangjeng Rasul. Maka Muawiyah, Sayyidina Ali langsung hijrah, meneruskan kegubernurannana ialah di Irak. Ketika gancang caritana Muawiyah, Sayyidina Ali maot, terus dijabat gubernur ku Muawiyah. Dendam, mun cara dendam mah Sayyidina Husain lain dendam nanaon, aturan-aturan Islam na geus coplok. Itu nu mantak sulit nyaritakeun peperangan di zaman harita lantaran ieu teh sababaraha masalah nu mantak kiai carang ngabejakeun peperangan ieu. Naon sababna? Lantaran Sayyidina Muawiyah eta kapan sahabat, tapi kunaon eta sahabat ge geus teu akur jeung aturan Kangjeng Nabi. Nah, iyalah atuk terus bae kabatilan mah terus bae lantaran naon tan nu mantak kos kitu. Allah dek ningalikeun jeung nembongkeun Sayyidina Husain kaistimewaanna sebagai putra daripada Sayyidina Ali, cucu Kangjeng Nabi. Kibaran bendera Sayyidina Husain adalah berarti kibaran bendera Kangjeng Nabi. Moal kanyahoan istimewana dakwah Sayyidina Husain lamun eueuh musuhna. Dijian ku Gusti Allah musuhna Muawiyah. Sanggeus Muawiyah sangat brutal, boga anak Yazid. Yazid teh embung dipilih. Jadi gubernur teh embung dipilih, hayang langsung jadi gubernur bae. Tidak ada pemilihan-pemilihan gubernur cek Yazid. Beat langsung. Siapa yang tidak beat atas pangkat gubernur saya setelah ayah saya wafat, bunuh orang tersebut. Jadi orang lamun nyaritakeun kos kitu teh inggis jasa. Nu mantek kiai teu wanieun nyarita. Ieu mah urang keur ngaji bae. Ulah dibejakeun ka sesa engke bejakeun deui. Geus kumaha atuh geus kos kitu atuh. Mantak sulit. Sulit. Mana kesulitan anak? Apan Muawiyah mah sahabat pernah bareng perang jeung Kangjeng Nabi. Tapi kok sahabat ge kapan cak tadi ge ashabi kan nujum bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum cak Kangjeng Nabi. Sahabat kaula lir teu beda jeung bintang gemerlapan di atas langit. Bi ayyihim iqtadaitum ihtadaitum. Ka sahabat nu mana bae, mana maneh nuturkeun bakal menang pituduh. Tapi ternyata Sayyidina Muawiyah hampir keluar. Tah sahabat teh teu bisa ngomong ku kumaha. Antep sebab lain jelema leutik Muawiyah teh. Quran aya di nyana, hadis aya di nyana. Aya perbedaan, berarti ieu ijtihad, peranglah Muawiyah jeung Sayyidina Ali. Tah tidinya Sayyidina Ali langsung ieu mah keur carita singkatna bae. Perangna mah biasa, barali maot Sayyidina Ali. Ku mata-mata Sayyidina Muawiyah. Pedang Sayyidina Ali. Jadi lain keur perang. Lain keur perang. Sayyidina Ali panah keur salat ditubas ieu na tak keur salat. Mantak lamun urang ka kaditu ka Kufah aya masjid Sayyidina Ali, aya bumi Sayyidina Ali. Seorang raja baheula mah, gubernur teh raja eta imahna ge lah. Lamun urang ningali sedih ulama hiji kamarna ge 1,5 meter ka 2 meter. Kamar raja eta. Ningali gitu tempat tamu na teh paling mahi genepan. Ruang tamu teh paling mahi genepan. Ya ahli sorga ieu. Gubernur raja baheula mah di Kupah teh raja membawahi Irak. Ngan cicing nyana di Kupah, Masya Allah. Ruang tengahna letik jasa, kamar dapurna Masya Allah. Asup urang ka imah. Puar. Masjid Sayyidina Ali dijaga ketat di ditu teh. Urang hayang ka mimbar Sayyidina Ali, urut Sayyidina Ali di dinya kitu nyaritakeun urusan pedangna teh pang nyabutkeun keur waktu salat teh dijaga ketat lantaran rame nu ziarahna. Urang hayang ka mimbar Sayyidina Ali teh hese geus cukup lah istilah bae urang ka mimbar lantaran beusi di dinya teh jelema atuh ratusan teu eureun-eureun nu ziarahna sekedar neuleuh bae urang ka mimbar Sayyidina Ali. Masya Allah, masjid geus digedean ku ari. Wah, luar biasa gedena, nampung ribuan manusia. Di mimbar Sayyidina Ali belah dieuna aya urut Kangjeng Nabi Ibrahim turun. Kangjeng Nabi Ibrahim salat kitu tah. Pas lurus mimbar lempeng tah ti dinya teh aya patilasan Kangjeng Nabi Ibrahim salat, urang salat ke dinya. Belah dituna, belah ditu aya urut gagantung. Aya urut ngisos Sayyidina Ali di ditu. Ta eta lah carita Masjid Sayyidina Ali. Kan Sayyidina Ali teh seorang gubernur, tapi sakitu kaayana di bawah sederhana, tapi diabadikan bangunanana datang ka kuari lantaran Imam Ali dianggap imam Syiah ku para penganut-penganut Syiah. Kuburanana Masya Allah ribuan manusia hese nyaritakeunana unggal poe jubel di kuburan Sayyidina Ali. Eueuh nu wanian tanggah ka kuburan Sayyidina kabeh tungkul. Ti lawangna keneh geus kieu bae ka Imam Ali mah tungkul. Terus kikian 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 hormat jasa lewat kakarak bisa tanggah deui. Wah, pohara jasa kuburan Sayyidina Ali mah. Ngan urang neuleuna lalika we lantaran careurik diletakan kuburan teh ku Syiah-Syiah. Ieu keur carita Sayyidina Ali. Kemudian Sayyidina Husain melanjutkan kos nu dendam kapan Yazid putra daripada Muawiyah embung dipilih hayang langsung beat bae. Harus diaku bahwa saya ini adalah keturunan Muawiyah, putra daripada Muawiyah. Langsung angkat jadi gubernur. Siapa orang yang tidak mau beat, pegal leherna. Bejakeun masyarakat batu kabeh geus sapira masyarakat kabeh beat ka Yazid. Kemudian atuh Sayyidina Husain di Madinah teh bingung, lain masalah embung beat ku Yazid nah, tapi ieu aturan-aturan Al-Qur'an geus deuk dikamanakeun ieu. Hiji nu sangat menonjol ieu usur dilaksanakeun, pajak dilaksanakeun. Sayyidina Husain menentang tentang perpajakan. Oh, tidak Quran cek Sayyidina Husain. Saya ini adalah cucu daripada Kangjeng Rasul. Kalau membiarkan kebatilan berarti saya ridho terhadap batil. Anti kulama beat terhadap Sayyidina Husain lantaran aturan Al-Qur'anna anu henteu dipake ku Yazid. Dibujuk ku Marwan. Tetap teu bisa. Sedangkan keputusan anak andai kata orang yang tidak mau beat terhadap Yazid, penggal batang leherna. Sayyidina Husain ieu daripada engke dipenggal maka dinasehatilah, cobalah berangkat di Madinah ieu ulah aya di Madinah. Coba ka mana? Akhirna manehanana munajat ka Gusti Allah, berangkatlah ka Mekah menghindar ti Yazid. Datang ke Mekah terus aya deui titah datang ka seorang anu deket ka Kangjeng Nabi, mentalah nasehat engke di Mekah lantaran bakal dikejar terus anjeun mah ku Yazid. Sebab naon nu mantak dikejar? Dianggap anjeun teh dendam kesumat terhadap bapakna. Sebab Husain adalah putra daripada Ali. Ali adalah peperangan jeung Muawiyah. Muawiyah boga anak adalah Yazid. Dianggap dendam soal tahta. Padahal eueuh saeutik-eutik acan Sayyidina Husain mah Quran deuk dikamanakeun ku sia. Kos kitulah keberadaan perang teh. Nah, ieu mah keur carita heula, keur carita awal lah saeutik bae. Ke kukula bakal disimpulkeun peperanganana. Asal panjang umur bae nu karolot deh. Ieu mah lantaran saeutik-saeutik pan dina kitab ieu mah hadisna trek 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 ke disimpulkeun ti awal berangkat peperangan Karbala teh kunaon eta. Nah ieu mah keur carita nyaritakeun Kangjeng Nabi mantak saetik-saetik di masa Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi nu diriwayatkeun ku Ibnu Abbas radhiyallahu anhu magol kuring cek Ibnu Abbas pernah ningali Kangjeng Rasulullah tengah poe ereng-erengan dalam kaayaan kusut pisan rambutna rada koromod kadeuleuna beungeutna lain koromod kunanaon berarti aya satu pemikiran kadeuleu kusut beungeutna teh sebab aya pemikiran. Ta eta teh katingali tingkah Kangjeng Nabi kitu luar biasa kaget da sim kuring teh neuleuh Kangjeng bari Kangjeng teh ma'ahu qaruroh mawa botol. Piha di jero botol teh aya getih. Getih menang ti mana? Getih menang tina taneuh nu nyakclakan. Aya getih dina taneuh cokot ku Kangjeng Nabi diasupkeun ka botol, aya getih cokot. Cek sim kuring ya Rasulullah mah hadza aya teh getih naon. Jadi Kangjeng mah geus dibere nyaho incuna bakal dibunuh teh geus nyaho. Tah cek Kangjeng Nabi, cek Kangjeng Nabi hadza damul Husain wa ashabu, ieu getih incu kula Sayyidina Husain. Encan perang encan. Ieu mah zaman Kangjeng Nabi pan perang Kangjeng Nabi mah sabada Sayyidina Ali takakarak Sayyidina Husain perang Sayyidina Husain mah. Jadi Kangjeng Nabi geus dibere gambaran ku Gusti Allah seperti eta incuna bakal terbunuh. Nah, cek Kangjeng Nabi teh hadza damul Husain wa ashabu. Ieu getih incu kula nu ngaran Husain jeung para sahabatna. Sim kuring teu eureun-eureun terus bae mulungan ieu getih. Lantaran ieu getih incu kula. Nu mantak cek Amar kaula terus bae menjaga dina poe eta teh hayang nyaho coba ieu kaayaan Kangjeng Rasul. Nah, Kangjeng Rasul geus maot. Kemudian Sayyidina Ali geus maot, terjadilah perang Sayyidina Husain. Ternyata benar terbunuh. Bukti jasa Kangjeng Nabi baheula. Masya Allah luar biasa. Geus dibere Kangjeng Nabi. Nu mantak Sayyidina Husain emang kageteun gitu perang atuh henteu. Lantaran pidauh-pidauh akina Kangjeng Nabi geus aya di otak kabeh. Ketika Sayyidina Husain berangkat menuju Mekah, wasiat kan Sayyidina Husain. Kula bakal ke Mekah, di Mekah bakal ke Irak. Memperjuangkan Al-Quranul Karim, melanjutkan laku lampah aki kula, melanjutkan bapak kula Ali cek Sayyidina Husain. Lantaran ia gubernur-gubernur teh moal beres kajian hukum aja mun teu diperangan ngan kula bakal dibunuh, pembunuhna geus dibejakeun ngaranna, peperanganna geus dibejakeun, daerahna geus dibejakeun, bakal terbunuh kula di Karbala, hulu kula bakal na hiji, bakal dibawa ke Mesir, awak kula bakal na aya di Karbala. Etanya lagi si bejaan ku Kangjeng Nabi, matak teh gimbir saeutik-atik acan geus dibere dideleukeun Lauhil Mahfud. Matak teh aneh urang ku ari anu aneh mah beuh. Sayyidina Husain make peperangan segala rupa endahan kitu. Nyana nu perang nah teu aya naon. Coba eta, Masya Allah, geus dibejaan wasiat nyana. Ke ku kula bakal dicaritakeun wasiat-wasiatna. Ke ti mimiti bab hese perang Sayyidina Husain mah hese jasa perang Karbala disebutna. Nah ieu lah ala kadar caritaan Kangjeng Nabi ieu mah. Jadi geclok bae. Ieu hadis Kangjeng Nabi, ieu nyaritakeun ieu. Jadi henteu ti awal datang ke akhir teh. Pan urang mah hayangna kos film. Ya gitu kos besi buta dari dua hantu tuh. Atau si pitung anak Betawi. Weuh, hayang kos kitu urang mah tah. Engke tenang we heulanan tenang. Geus aya kabeh wasiat-wasiat Sayyidina Husain ngan hese jasa kitabna. Hese, hese engke dicokot tina kitab Bukhari saeutik, engke dicokot deui kita Tajul Jame saeutik, tahun-tahunna aya di dinya. Kitab-kitab hadis be ke ditingali deui dina Sunan Abu Daud saeutik, ke dirampilkeun kabeh sebab eueuh peperangan Sayyidina Husain nu wanieun ulama. Sedih jasa Muawiyah sahabat, Sayyidina Ali sahabat. Masya Allah, malah di samping sahabat pan mantu. Yazid putra daripada sahabat, Sayyidina Husain putra daripada Sayyidina. Lah, geus ulah sok dicaritakeun perang eta mah, kiai teh hampir karena ditu bae. Geus, ulah sok caritakeun perang eta, hese, aing ge teu bisa. Nu eta atuh kiai da teu caritakeun, urangna atuh kuari teu ngaji, atuh teu nyaho caritaanana. Ieu mah sakadar nyaho bae lah, insyaallah ke kukula didongengkeun sakadar nyaho bae. Sebab ieu lamun teu nyaho hazanah, hazanah Islam tentang peperangan Karbala, atuh engke urang makin ka ditu makin teu nyaho, makin ka ditu makin teu nyaho. Makin teu nyaho. Nah, ieu mah dicaritakeun sote lain deuk mendiskreditkan, teu meunang memojokkan Sayyidina Muawiyah, teu meunang memojokkan Yazid, teu meunang ngunggulkeun Sayyidina Husain. Akibatna memojokkan Yazid dan Muawiyah, jadilah kaditu nyana teh kelompok anu etis, teu bagus, pesimis. Lamun ngagungkeun, terlalu ngagungkeun Sayyidina Ali jeung Sayyidina Husain, jadilah Syiah anti sahabat nu lain. Tah bakal kanyawan kurang, oh Syiah aya ucapan Sayyidina Husain, kaula geus nyaho bakal kula terbunuh wasyiatihi, wasyiati cak nyana. Kula bakal terbunuh wasyiati jeung golongan kula. Tah nu mantak aya ngabahasakeun Syiah, bahasa Sayyidina Husain, kula bakal terbunuh di Karbala wasyiati jeung golongan kula. Tah nu mantak disyiahkeun kuari, wah anu nyiahkeun ka Sayyidina Ali, ngaimamkeun ka Sayyidina Ali, ngaimamkeun ka Sayyidina Husain. Wah, luar biasa. Jadilah Syiah ucapan Sayyidina Husain. Nah, gitulah ala kadar cerita peperangan sekelumit ieu mah nyaritakeun Kangjeng Nabi di zaman Kangjeng Nabi. Kangjeng geus bere gambaran ka Ibnu Abbas. Matak cek Ibnu Abbas dek ditanggerkeun ku kula coba. Begitu tak datang ke pembunuhan Sayyidina Husain, cek Sayyidina Abbas, Masya Allah, sadaqar Rasul. Maha benar Kangjeng Rasul. Teu saeutik limpang. Baheula kula tah kos kitu jeung Kangjeng Rasul. Ternyata bener terbunuh atuh boro-boro Sayyidina Abbas. Sayyidina Husain ge wasiat ketika dek berangkat ke Mekah, ketika di Mekah dek berangkat ke Irak nya geus kabejakeun. Kaula bakal berangkat ke Irak, di ditu bakal perang, kula bakal terbunuh. Nu ngabunuh na ngaranna anu, hulu kula bakal napegat. Bakal geus dicaritakeun ke Sayyidina Husain teh. Nah, kula bakal terbunuh wasyiati jeung Syiah kaula. Syiah teh maksudna mah golongan ahli kula. Nah, kos gitulah urang mun nyaritakeun. Jadi kadang-kadang ke lamun urang nyaritakeun soal perang Karbala, akhirnya urang menyudutkan Sayyidina Muawiyah, menyudutkan Sayyidina Yazid, kuari urang ngunggulkeun Sayyidina Ali, ngunggulkeun Sayyidina Husain, akibatnya terlalu mengunggulkan, jadilah Syiah kos Iran. Urang mah biasa-biasa bae mantak kiai ka kuburan ge ka kuburan Sayyidina Ali. Eueuh kuburan Sayyidina kiri itu itu bae. Di samping ngeueuhkeun ka kuburan Sayyidina Ali, geus karari bae geus mun bisa mah ulah lah, ulah ka Kupah, ulah ka Iran, ulah. Kiai di mana bae ngaulahkeun zarah ka Iran, ulah. Nah dia lantaran urang Iran geus kanyahoan luar biasa ka Sayyidina Husain jeung Sayyidina Ali, akibatna anti Sayyidina Abu Bakar, anti Sayyidina Umar, anti Sayyidina Ali, anti Sayyidina kitu Sayyidina Utsman, hiji doang Sayyidina Ali. Mantak hampir kabeh kiai di dunia ye, Mesirna, Irakna, Indonesia nu kadenge ku ceuli kula hampir ngaulahkeun geus ulah sok jarah ka Iran. Padahal mah pan silsilah thoriqohna pan ka ditu Kangjeng Nabi, Sayyidina Ali, Sayyidina Husain, ke boga anak teh Sayyidina Husain Imam Zainul Abidin. Eta pan milu perang jeung Sayyidina Husain Imam Zainul Abidin, Ja'far Shadiq milu perang. Lain lalagaan mantak ahli silsilah thoriqoh mah bakal nyaho. Sebab naon tah peperangan teh motifna kitu kitu eta teh kapan silsilah thoriqoh. Nah kos kitu urang teh ngaku bae ka ditu ngan ngaku berlebihan cara Iran mah ulah. Nu mantak geus bae lah mendingan ulah ka Iran mahal. Aduh Masya Allah. Tapi kula digerakkeun ku Gusti Allah bisa ka Irak, bisa ka Iran, bisa bangun nempo di Iran lain lalagaan wasiat guru teh teu salah, bener-bener teu salah. Guys, maningan ulah kuari ge kula bisa nyaritakeun ulah, ulah ka Iran, ulah lantaran naon bahaya kecuali lamun geus teger dadasarna nu moal robah teu naon kula ge rada ngahanjakalkeun aya sababaraha urang Indonesia nu sekolah di Iran lantaran di dieuna miskin kemudian sekolahlah di Iran dibiayaan ku pemerintahan Iran. Wah, iya asana ieu ka Indonesia ngembangkeun Syiah hiji urang Tangerang. Mentak ku kula nyana dekat Tangerang geus ngobrol jeung kula saeutik ku kula rada dicolok-colok urusan akidah na geus luhur jasa ka Syiahanana. Ye hiji urang Tangerang, dua urang Madura, tilu urang Jakarta tah eta nu araya di Iran teh. Ngan saeutik nu sakola mah di Iran, aya nu digawe mah loba, ngan nu sakola mah aya opat urang. Sanagara Iran, urang Indonesia opatan. Tapi eta nu hanjakalna salah sahijina urang Indonesia. Indonesia na urang Kabupaten Benon, urang Kecamatan Belaraja. Gusti Allah hareudang asana. Eta masa kadar kikituanan doang atuh ka ditu mah urusan Allah Subhanahu wa taala. Ta ieu urang keur carita masalah perang Karbala ke kukula disusun insyaallah di mana-mana engke ieu ciclok bae ieu ke kukula kukula keur kuali kuari keur neangan di Buhori ieu di Tajul Jami ieu di wadah sunana budak ke dihiji-hijikeun engke di dinya mah tinggal am am am. Wallahu alam.